Kanjeng Nabi teh manusia istimewa. Istimewa naku mah dina Al-Qur'an dijelaskan, walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim. Wallahu a'lamu bimuradi. Cek Gusti Allah, walaqad atainaka niscaya kaula mereka anjeun Muhammad sab'an minal masani 7 ayat anu dibolak-balik bakalna diunggal-unggal salat. Buktina Al-Fatihah. Fatihah teh 7 ayat, urang hitung bismillahirrahmanirrahim sayat, alhamdulillahirabbil alamin 2, Ar-Rahmanir-Rahim 3, Maliki Yaumiddin 4, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 5, Ihdinas siratal mustaqim 6, Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 7 ayat. Sab'an binal masani. Kanjeng Nabi diberi ayat eta teh dijieun ummul kitab, pembuka pertama. Diawali ku bismillahirrahmanirrahim. Kalawan nyebut jenengan Allah, Allah teh nu Maha Rahman Maha Rahim. Panjang lantaran geus penting teu kudu dijabarkeun. Alhamdulillahirabbil alamin, sadaya puji tangtu ka Allah. Nu mantak urang kudu muji lantaran urang ciptaanana. Ketika orang diciptakan jadi manusia, manusia teh makhluk nupang bagusna, diberelah sehat, diberelah dedeg pangadeg anu ahsani takwim walaya tandingna, dibere urang teh titinggalian dedengian aambean jeung perwatakan kurang kumaha, maka wajarlah bahkan wajib urang teh muji ka Gusti Allah. Diawali ku alhamdulillah. Bahasa nancik bahasa santri mah khobariyatun tapi insya'iyatun labdot. Khobariyatun labdot insya'iyatun maknan. Wah maka harti jelema tu mondok mah Kapolres sanajan priwitna loba tek-tek ceuli datang ka harti. Bahasa alhamdulillah teh eta adalah khobariyatun labdot insya'iyatun maknan. Beuh kudu mondok di Cilongok 20 tahun. Hese tah mah lain lalagaan. Bahasa eta teh bahasa cerita tapi bahasa perintah. Di polisi ayat tak ulah hafal eta bahasanya cerita tapi perintah panjang kajen. Kunaon emang mesti orang muji Allah teh Rabbil alamin, nu mangeranan alam teh masih Allah salian Allah. Langit bumi katut esina berikut surga jeung neraka lain Allah eta alam ciptaan Allah. Di jerona adalah urang teh ciptaan Allah, diciptakan ku Gusti Allah pesen henteu, diciptakan ku Gusti Allah hayang henteu. Berarti kan ieu mah bener-bener kudrat iradat Allah. Blak aya wajib urang muji. Alhamdulillah diawali ku model eta. Mun ku urang dijabarkeun secara detail panjang. Kajeun Allah teh Ar-Rahmanir Rahim, nu Maha Rahman jeung Rahim. Rahman teh tina rahmat. Rahmat teh masyaallah riqatun fil qalbi taqtadil iman. Maksudna mah inamna, memberikan kepada siapa saja. Ulah-ulah nu iman ka Gusti Allah, nu kafir, Kristen, Katolik, Protestan, Yahudi kabeh dibere ku Gusti Allah. Rahman Allah, masya Allah karim, luar biasa. Sedeket cak Gusti Allah rahmat, wa rahmati wasi'at kulla syai. Rahmat kaula ngurung ngawangku kana setiap perkara eueuh nu teu karahmatan ku kaula. Masya Allah. Lamun orang inget kadinya nek naon bendu atuh ka polisi, ya polisi ge dirahmatan ku Gusti Allah. Nek naon bendu ka TNI, ya TNI ge atuh dirahmatan ku Gusti Allah. Nek naon bendu ka gubernur, ya gubernur dirahmatan ku Gusti Allah. Nek naon atuh bendu ka presiden, ya presiden ge dirahmatan ku Allah. Nek naon bendu ka kafir, ya kafir ge dirahmatan ku Gusti Allah. Nek naon bendu ka jelema, bendu ka hewan, bendu ka alam, teu meunang sebab kabeh ge dirahmatan ku Gusti Allah. Lamun inget urang ka rahmat eta moal aya bendu di jero hate. Iyalah Kangjeng Nabi diawali ku model eta nu matak diisrokeun jeung dimerajkeun teh teu boga bendu. Ki Budoli mah asal tatangga teu ngondang be bendu. Ki Budoli belon. Kok beki Jamal mah? Atuh tipe tinggalna teleponan ente anu ngondang malam ieu aing mah eueuh garoblog. Eta rahmat itu dan di mana rahmat? Rahmat, masya Allah. Ar-Rahmanir Rahim panjang. Maliki Yaumiddin, Gusti Allah teh anu ngarajaan di poe kiamat.
ayeuna atuh sangkilang ayeuna ge raja. Nah atuh minta dijelaskan ayeuna kuari mah loba nu perebut. Loba nu perebut hayang jadi raja. Loba nu perebut hayang jadi raja batak kalau antepkeun. Rahmat aing terus bae ngucurkeun bae keun hara yang jadi. Jokowi hayang jadi raja wajar. Prabowo hayang jadi raja wajar. Kula lamun inget ka presiden Armenia. Di Armenia jajahan Rusia. Pernah setelah perang Armenia miskin. Ulah jangan bangun negara dahar teh hese. Kula mau menyebutkan calon presiden harita. Ketika calon presiden harita di Armenia, nyana terus belusukan ke unggal kampung, ke unggal daerah di Armenia. Masyarakat asal datang calon ieu datang, calon ieu datang, mendengarkan ayah salah sehiji calon anu pohara ngomongna. Saya kalau terpilih jadi presiden untuk tahun pertama rakyat selain daripada makan dan minum, saya akan membangkitkan perekonomian supaya bisa membeli sepeda seluruh negara, senegara supaya punya sepeda semua. Wah tuh surah kabeh. Wah iya presiden urang gitu, hebat. Kedua, tahun kedua bukan sepeda, masyarakat Armenia supaya punya motor semua. Bah, masyarakat keplok, iya hebat cek. Tahun ketiga masyarakat supaya punya mobil semua. Wow, ancul-anculan jelema, ancul-anculan, wah ya bagus, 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 wah hebat. Tahun keempat supaya punya kapal semua. Masyarakat bingung, kapal. Saya selesai masyarakat naik, Pak. Masyarakat supaya beli kapal, ya buat apa? Siapa tahu di sini nggak ada roti, di kota ada roti, kita bisa naik kapal ke sono katanya. Jadi kita bisa nggak usah antri-antri susah. Jadi kita naik kapal aja. Kan berpikir masyarakat, kos gitu mah kan kudu aya lapangan dan lain-lain sebagainya. Wah, ya presiden. Maka ulah sok leuwih teh ngomong biasa-biasa saja sih. Lah iya, kok mengkonon sih? Tuh, nu hiji istimewa, nu hiji istimewa. Lawanna ngomongna pohara di Surabaya. Para masyarakat Armenia, kalau saya terpilih tahun pertama, saya akan membangun pendidikan. Pokoknya pendidikan sekolah-sekolah akan saya bangun. Oh, keprok jelema. Yang kedua, sarana-sarana agama, masjid, yang namanya gereja, yang namanya kepentingan ibadah masyarakat akan saya bangun. Boh, jelema luar biasa. Yang ketiga, tahun ketiga akan saya bangun rumah-rumah masyarakat, semua akan saya bangun, tidak terkecuali. Kagak masyarakat kami uangnya dari mana? Kalau membangun ini uangnya dari mana? Kabeh bingung. Saya ini kan presiden, jadi tetap uangnya kan dari kamu juga. Maka nanti akan saya peret buat membangun rumah-rumah kamu. Wah, ini begini semua. Jadi calon presiden mah sebenarnya garelo kabeh. Iya, mendingan orang memilih gubernur belenya. Presiden ieu kuari acak-acakan. Bahasana ieu. Saya kan mengamati. Kita butuh presiden yang piawai, yang kalem, yang sejuk, yang enak, yang bisa dipahami. Dengan demikian saya insya Allah akan memilih pasti. Sebab kalau tidak ada presiden bahaya. Tapi ketika ditanya siapa yang akan beri, yang jelas saya akan nyolok istri saya. Nah, maka kula mengansa kadar hiji urang bakal hajatan yuk urang ngeramekeun sesuai jeung hati nurani. 1, 2, ulah gontok-gontokan, ulah ribut. Sebab kula sedih lamun nu jadi presiden nangis jadi Haji Jamal jeung Ki Fudoli teu nanya akibat beda pilihan. Nah, ieu kan bahaya. Nah, supaya rapi kiai jeung kiai, ustad jeung ustad,
pemerintah, kemudian gitu naon ngaranna jeung pemerintah jeung masyarakat ulah ayana naon hiji pasti nu jadi presidena urang pilih sesuai jeung nurani urang nu bisa ngabangun bangsa jeung negara. Balikan deui tina nu tadi Malik yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ternyata 7 ayat anu terus diulang-ulang Kangjeng dititipan Fatihah memeh dipardukeun salat, maka Kangjeng Nabi ternyata dibere 7 teh horeng lain satujuh-tujuhna. Langit 7 lapis, bumi 7 lapis, hari 7. Horeng Kangjeng Nabi ge dibere ayat anu paling istimewa Fatihah 7 ayat. Di jerona aya keistimewaan tauhid. Di samping eta mun kurang dijabarkeun setara detil horeng Kangjeng Nabi teh silulup dina sifat-sifat Allah anu 7: kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ketika Kangjeng Nabi dipandian ku Gusti Allah melalui sifat anu 7 pagossalahu Kangjeng Nabi dipandian. Setelah dipandian maka Kangjeng Nabi teh ngabogaan sifat Gusti nu matak teu akur jeung urang. Kangjeng Nabi begitu dipandian ku Gusti Allah mandi manawi, maka Kangjeng Nabi teh ngabogaan derajat, ngabogaan pangkat 7 sarua bae. Hiji Rabbani, nomor kedua Jabaruti, nomor katilu Malakuti, nomor keempat adalah Rahmani, nomor kelima Rahimi, nomor kegenep adalah Awali, nomor ketujuh Akhiri. 7 pangkat Kangjeng Nabi. Diserahkan sifat Gusti Allah kudrati, diserahkan ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi iradati, diserahkan ku Gusti Allah sifat Gusti Allah ka Kangjeng Nabi ilmi. Dan selanjutnya kulantaran diserahkan ka Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi boga ilmu lain cara urang. Fa'allamahu, Allah ngadidik mere ilmu ka Kangjeng Nabi. Akhirnya Kangjeng Nabi boga ilmu Kangjeng Nabi alima makana wa ma sayakun. Lain sambarangan Kangjeng Nabi mah ilmuna pohara. Jelema lamun geus boga ilmu seperti eta ulah Kangjeng Nabi Tuan Syekh Abdul Qadir muringkak bulu urang ngadenge Tuan Syekh Abdul Qadir bisa buka 40 tempat sekaligus. Maghrib buka di imah ieu aya, di imah ieu aya, di imah ieu aya, di imah ieu 40. Ya karim. Lamun Syekh Ibnu Athaillah bisa buka nyana di 70 tempat. 70 tempat di dia aya, di dia aya, di dia aya, di dia aya, di dia aya. Ieu makhluk Allah salian Kangjeng Nabi bae boda kos kitu. Haji Pendi kabeneran kemari di imahna aya, masya Allah selang sajam jeung ngora. Aya eta ge jurig namanya. Di bawah jurig beren tah rumadak ieu ilmu teh ilmu ulah sing sarikeun batur. Lantaran kadang-kadang aya jelema teh sing sarikeun batur. Okos kula boga dongeng Amerika kene sebenarnya. Di dongeng Amerika. Cuman di Indonesia kan. Aya jelema politikus jeung pengusaha. Beunghar. Nyana diuk di tempat rilek di kafe yo sambil ngopi nyana ngomong kieu cek eta politikus aing baca cerita ieu boga supir blow on kunaon cak nu pengusaha blow on nya nama dititah naon bae henteu dipikiran deui daek bae nya nama asal dibayar bae. Coba digerokeun tengah peuting kan ieu jam 10. Sopir Henry kada si Henry ngan bener nokot duit ya 10.000 ya coba ka showroom belikan mobil baby ben aing nya kadigo ya 10.000 siap bos siap dang berangkat keluar hebat kan cek pengusaha can sakumaha tamah supir aing mah leuwih bloon emang kuna ya kade ya kade dengekeun ku sia ieu
Herik, kadi Herik. Ada apa, Bos? Coba dicek, gua ada di rumah gua apa enggak? Tolong dicek coba. Segera. Ya siap, Bos. Kala luarnya. Nyana di luar kan nggak robrol. Bos orang tololnya. Emang gue bilang, atumannya aing jam 10 dibere 10.000 kita beli baby ben tolol kan, Bos. Goblok politikus tolol kan. Atuh bos aing lu lebih tolol mah tolol. Emang gue bilang, atuh aing kita ngecek nyana kunyana kita nelpon atuh bolon udah coba. Pokoknya nyana lagi di hari pun aing goblok dah. Emang bos tarolol kabeh ge. Eta bos ngobrol tuh supir aing garoblok cek nyana teh. Eta bener bener. Ini di zaman akhir modal kos gitu. Bos yang serikeun anak buah yang serikeun bos. Rakyat yang serikeun pejabat yang serikeun rakyat. Iya percis. Di luar rakyat yang serikeun para pejabat. Emang henteu disaksian, henteu ditonton gitu pejabat-pejabat kudu ditonton kan si A, si B, si C, si D, si E emang teu ditonton. Gubernur emang ku urang teu ditonton. Bupati emang teu ditonton ku urang teh. Kapolres emang tadi ditonton, boro-boro eta lurah ditonton ku urang. Urang rakyat nonton nyana ge nonton urang cek nyana rakyat kita blon-blon ya cek nyana. Aja cek rakyat pejabat kita blon-blon ya. Ieu mana nu bener nu saudara. Lah iyalah Kangjeng Nabi mah ilmuna lain kitu. Kangjeng Nabi henteu pernah memperlihatkan kebloonan. Kangjeng Nabi henteu pernah ningalikeun kekurangan. Kangjeng Nabi mah wa innaka la'ala khuluqin azim. Urang ieu kuari bisa seperti ieu ti Kangjeng Nabi. Para pembesar bisa kieu ti Kangjeng Nabi. Ente bisa diuk simpul kieu ti Kangjeng Nabi karena cinta ka Kangjeng Nabi. Padahal mah cintana ngan sabaraha persen tapi urang geus nikmat jasa hirup di dieu. Nikmat urang masyaallah. Nah, maka dengan silulupna Kangjeng Nabi litattasifa bisifatina wa tatakhallaqa bihulukina. Cek Gusti Allah supaya anjeun bersifat-sifat kaula, berakhlak-akhlak kaula, maka ku kaula dibere anjeun kakawasaan ku kakawasaan kaula, dibere kersa ku kersa kaula, dibere dedengian kaula, dibere aambean kaula, dibere titingalian kaula. Geus Kangjeng Nabi meningali teh katingalina soca Kangjeng Nabi padahal soca Gusti Allah. Kangjeng Nabi mah nguping teh kadengena ku urang cepil Kangjeng padahal mah rurungan ti Gusti Allah. Kangjeng Nabi teh aambean katingalina aambean dirina padahal ti Gusti Allah. Maka eueuh nanaon di diri Kangjeng Nabi mah henteu aya muatan pribadi. Kabeh menang ti Gusti Allah hampang mun digerokeun ku Gusti Allah Muhammad gum nangtung beda tadi jeung Haji Pudoli ka dieu teu kaburu Haji Jamal coba ka dieu sibuk ditintah ku Gusti Allah mal tahajud capek Ki Pudoli coba tuh tahajud 2 rakaat bae mah enjing wae ieu kiai bae kos kitu kok pejabat atuh pejabat sejen. Nah eta berat awak lantaran naon sifat diri urang masih aya. Ketika sifat diri urang teu aya cara Kangjeng Nabi hampang digambarkeun kehampangan urang teh okos haseup. Nementak urang lamun ngarokok teh sekedar menikmati rokok mah eueuh faedahna tapi ketika urang tafakur di rokok teh aya haseup ternyata haseup teh pernah kahadap ka luhur haseup mah. Harap haseup ka luhur masyaallah. Nu matak haseup ka luhur eueuh beban. Setelah Kangjeng hampang tidak pernah ada muatan pribadi, kudrat irodat kabeh ti Gusti Allah panggil kemudian dibersihan diberangkatkeun Kangjeng Nabi. Subhanalladzi asra Kangjeng Nabi Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa diberangkatkeun hampang sakicep di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa setek datang hampang sebab geus aya Fatihah
di Masjidil Aqsa naik ke Sidratil Muntaha set gampang Fatihah. Nah mantap begitu turun diberi oleh-olehnya sholat ya guys dipersiapkan Fatihah sab'ul masan walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim. Baca kurang Fatihah sesuai jeung aturan Fatihah. Aya jelema nyeribeteun bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka sampai waladhdallin tiupkeun Haji Rusdi nyeribeteun supaya cager inumkeun kontak Fatihah lain sembarang. Baca ku Haji Pendi bismillahirrahmanirrahim waladhdallin ya inumkeun paeh. Kok berbeda sih? Berbeda. Kapolres minta cai bacakan Fatihah. Kenapa Pak Kapolres? Saya agak sakit-sakit badan. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahman minum seger. Wakil tadi wakil Muriang kukula ditelepon ka dia cager langsung cager dibacaan Fatihah heula cager tanya ta wakil tah hirup keneh kuari hadir di dia cager bacaan coba ku Haji Pendi bismillahirrahmanirrahim. Pak Kapolres bisa dikubur di sini. Jangan sekali-kali sembarangan Fatihah. Lah, sebab apa Fatihah muatanana loba. Fatihah muatanana hiji be. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Mantak salat eta dijadikan komunikasi antara orang jeung Allah melalui Fatihah. Cukup dengan Fatihah, Masya Allah. Maka ahli sunnah wal jamaah ngajelaskan Quran diisyarahan ku ahli sunnah wal jamaah maknana dihijikeun di Yasin qalbul Quran. Yasin diisyarahan dihijikeun di Fatihah. Masya Allah maknana. Fatihah dihijikeun di bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dihijikeun di ba nage dina nuktohna dina titikna doang. Waliullah lamun ngajampe teh kudu selesai Fatihah. Sa ba beres. Sa nu Muriang Kapolres ba. Sa gubernur ba. Sa nu Muriang Haji Pendi ba paeh. Nyana bagian paeh baheran. Lah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ternyata horeganan Fatihah teh alat komunikasi antara orang sebagai hamba jeung Khalik. Di jero salat bolak-balik satu hari satu malam sabaraha kali. Di luar eta bacalah Fatihah. Urang lewat ke kuburan eureun heula assalamualaikum ya ahlad diyar assalamualaikum ya ahlal kubur antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah ta'ala bikum lahikun. Ya kaulah hadiah Fatihahnya ya ke ahli kubur. Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin perebut ahli kubur. Fatihah saya ieu mah Fatihah cenah ieu mah tiki fudoli bu bagus ya Fatihah teh ngeunaheun segi tuh hasud mah kos kitu kan. Wah Allah segala naon tuh aya di Jamal Al-Fatihah kuburan dihadiahkeun wih bagus cenah ieu masyaallah baru aya Fatihah deui Haji Pendi Al-Fatihah ieu mah hideung caknya mah bau caknya cek ahli kubur bau Fatihahna. Nah ieu kan macam-macam Fatihah teh dumantak hati-hati bahasa teh jeung babacaan eta keneh tapi berbeda kaluarna berbeda. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, intina Kangjeng Nabi Isra Mi'raj hasil berkatna adalah salat. Geus dipersiapkeun paranti babacaan salat intina Fatihah. La salata liman lam yaqra bi ummil Quran. La salata liman lam yaqra bi Fatihah. Bi Fatihatil kitab. Teu sah salat lamun teu maca Fatihah. Babacaan Quran ieu adalah henteu diwajibkeun wajib ain, tapi Fatihah mah fardu ain. Apabila teu bisa maca Fatihah bakal dituntut jaga dia yaumul kiamah. Saurang kudu bisa baca Fatihah dengan fasih. Usahakeun sapasih-pasihna. Mumpung aya keneh kori-kori urang belajar Fatihah nu bagus.
timimiti bismillahirrahmanirrahim sab'ul mathani 7 ayat anu terulang-ulang ulah datang kata bisa Fatihah sebab alat komunikasi munajat antara orang jeung Allah adalah Fatihah 7 ayat Fatihah 7 lapis langit bumi 7 lapis bumi 7 sifat Allah subhanahu wa ta'ala 7 ayat penjelasan anak ternyata horenganan dengan 7 etalah orang bisa hampang awak mun dijabarkan sifat Allah tina kudrat iradat ilmu hayat sama basar dan sampai ke hayat nah